kemana Put? Aduh, rek dokter. Kunaon rek dokter? Iya, rek dipariksa. Pariksa naon? Jeli. Kunaon jeli. Emang jeli? Iya, kasupan siki suuk. Siki suuk? Wah, dokter eta mah, Mang. Kayaknya tadi ayana mahal. Sabaraha kira-kira eta ka dokter? 10 juta. Kelo. Mahal gitu. Hah? Ini mahal gitu. Oh, kak, ini piraning asup siki suuk ngkul kudu 10 juta. Cik, nah, itu nurah dan murah. Ya, cik, itu pengenganken di mana? Saya, ya, ya, kuing di bejaan. Aya nu murah ge malahan gratis. Yang nyaho di mana? Ya. Eta cili. Heeh. Unggal isuk kucuran kucai. Heh. Tah sakirana si kacang eta geus jadi toge, cabut ku salai. Bener atuh, Bos. Ya. Rang tarucing. Heh. Tarucing naon? Huruf naon anu sok ngagibrig? Kabulusan tiris. Cek dirinya huruf naon? Huruf S. Nah, huruf S. S batu, Pan. Salah. Salah naon atuh? Huruf B. Nah, bisa B. Kan huruf B mah karempet ku A jeung C. Ku A C. Oh. Bener anjing. Woi, ngerek nanya, hari lahir di mana, Mang? Lahir? Lahir mah di Sumedang. Cicing di Bandung. Terus? Gawe ayeuna di Sukabumi. Ari ngagedeanana di mana? Gedeana? Di Maerot. Anjir. Ngahanetan motor atuh mah. Ngahanetan motor teh kudu dihirupan. Ini kudu dikumaha? Tadi ya urang hijikeun jeung sapan sangu mehaneut. Duh, mampun. Kamari aing ningali si Jia, terus mawa awewe. Awewena teh meni hot. Kan bae atuh mang da si Jia na ge cool. Atuh mun kitu mah boga budak teh budakna jadi dispenser. Naha? Akan aya cool jeung hot. Kenaon, Ceh? Ieu ningali berita nu tabrakan, heuh. Teu tega aing mah ningalina oge. Teu tega kunaon kitu? Heeh, geura. Saeutasna tabrakan, si korban teh dilarikan ke rumah sakit. Ya, atuh dibawa ke rumah sakit mainnya ka dukun. Heeh, cik, atuh cik aing mah make ambulan tong dilarikeun. Kunaon jang ingkrut? Iya, biar rek nyebrang mah, ketabrak motor. Duh. Teu minum cik kopi eta teh. Nah, hubunganna jeung cik kopi sih. Ya, dengekeun. Lamun rek nyebrang, heuh. Minum heula cik kopi, kopina kopi luwak. Naon hubungan aja yang luwak? Ameh lancar, saya teh luwak liuk. Ya, pulang jentul we, urang tarucing. Tarucingan naon deui mang euy? Kuman jeung kutu. Leutikan mana? Nyeleutikan kuman atuh. Eh, nyeleutikan kutu atuh. Nah, bisa kitu. Kan di nu kumana aya kutuan. Mang, kumaha bobogohan jeung si Pelem teh? Garungput ah, putus aing. Nah, bisa putus mang? Pedah kamari, aing mawa kembang ke pos ronda. Nah, pedah mawa kembang, we bisa putus. Kemang desa dulu. Oh, pantasan kemang. Teu paham ke jaman ayeuna mah mah. Kumaha kitu? Apal Mang Ikin? Heeh. Maling boboko piraku di penjara 10 tahun. Nya heueuh atuh Mang Ikin mah maling boboko di nu jerona pamajikan baturan. Oh, pantasan kemang.
sok lenger gitu. Iya teh racun, apun maneh teh siang pae. Kumaha? Ai maneh nanaonan? Ieu ka dieukeun. Ulah sia teh. Nanaonan? Ai maneh ngilmu kitu? Iya ka asupan reungit, sugah we pae na jero beuteung. Mas, kurang lari ya isukan mah? Orang capek. Ih, ngarah sehat, Mang. Ah, sehat naon. Tuh, tingali, kelinci, tukangan ima aing, he? Pagawainya teh lulung paten, hayo bolak-balik. Tepira, he? Paena, samet umurna, samet 8 tahun. Tapi tingali kuya dinubak, he? Ukur ngahulang, we, jentul gitu. Nggak 100 tahun umurna. Oh, jadi kuncina panjang umur teh kudu hulang jentul gitu jika kuya bisa jadi juga gitu. Itu anak pemajikan kumaha mang baik sih karo cea para balai uut. Udah lho deh iya ketabas motor man udah lho kecil atau dari situ mau juga biaya ya. Bud, dari mana apa ke Donald Trump? Apa nah gitu? Dari Donald Trump juga wintunya. Maha gitu. Ke bulat balik ke ATM, belum cekan saldo. Iya, nana ona si teh teh. Cengeng. Nah, cengengnya. Kamu untung si teh, nana ona si teh ngilung lagi. Abut deh. Itu. Kan bisa letikan kutu. Kan dina kutu aya kumanan. Kan dina kuman aya kutuan. Oke. Oh, mohon ke pemirsa kaum dangu tong gelap di subscribe.